Awewe anu sangat-sangat diuntungkan memang istri anu sangat-sangat diuntungkan. Hiji mas kawin dibere, pakaian dibere, nggih lain. Tuluy basagala rupa anu sejen silaturahmi menurang mah kadaharan sakuma baegen kajen anu pendek sama yang ngelek anu jangkung nanggung nyuhun naheun nampe kadangkala eta diuntungkeun ka istri ceuk Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ayu mamroatin khodamat li jawjiha biniyatin sodikotin khorojat dunubuha kayauma waladata ummuha wa atallahu ta'ala biha alfa hajatin wa alfa umrotin wa tastagbirul malaikatu ila yaumil qiyamah. Panjang eta kataranganana hadisna. Ringkesna mana bae awewe ngaladenan anu jadi salaki. Mana nya jujuna masih nyaring? Mah dengekeun. Mana bae istri ngaladenan anu jadi suami ngaladenan si naon mere dahar mere cikopi nyeseu pakaian pangalicinkeun geus ngaranna ngaladenan bae eta ngaladenan pangabutuhan udang kitu lamun sok ngarokok nyampang meulikeun rokok ari bare temokeun apen-apen kulantaran si panganten lalaki hayang pagedak jeung panganten lalaki. Eta rek nong bertemu rek gala rek nandang gitu ayo kesek-kesek tuh menang-menang menta bontot di gua ayo nama gua anaknya mau bontot ges terbahese ges ayo nama ges eta diantarana eta ngarana ngala denan ngane nama hanjaka cek tukang pantun salawe mah 25 mobil sedan acetna hejo. Awewe jaman ayeuna pinter dangdan kepluk ngejo nggih lain eta hideung mah nggih lain nah ngarcai hese ngejo dicolokeun bulan puasa rek buka celemna canasa kejona ge masih atah karana ku kepluk ngejo ngan dangdan mah pinter sabar rek kajeun mana di jang etana jang wasolin mana kajeun. Oh, persiapan baik jajal ngan Qur'aneh na ayeuna mah masa Allah bobong si jaman pipi hideung ayeuna mah dibodasan bibir hideung dibereuman halis sarang dikandelan tutukna ayeuna mah sanggeus bener kadieu eta si tiung diuntar-untir bele ke bungkus mayit kadieu dina wuluna aya-aya bae lages dina tungtung ieu beunan tungtung mata anu bae irung pan ngaranna dua ieu. Lamun anu juru mata beh celi ngarana lihadun pangleret pan ngaleret teh sok ieu nya geus. Lamun anu beh irung ngarana emuk emuk teh tempat cileuh geus beres dangdan ayeuna mah anu cileuh di dieunan anu emuk di dieu juru mata di anuan galendo tanan deui jaman ayeuna bodas ning ngajeleret ya Allah. Ternyata bener cenah dangdan gadis Korea. Alah temen nih, benyau ka Korea teh nyau timen nih. Maksa Allah. Dari zaman ayeuna geus dang kitu kajeun. Wong kasenengna dang kitu eta di antaranna. Masya Allah, eta ngaladenan tetep diuntungkeun nyaeta di para istri ngaladenan anu jadi suami. Matak diparentah anak-anak nyeduh nyici kopi eta ulah mumul ganjaran anak gede iya sampai ka hamil nak ceuk Kangjeng Nabi ya Fatimah iza hamilatil mar'atu min janiniha tastagbirul malaikatu apabila awewe hamil timimiti 4 bulan eli timimiti 4 bulan timimiti ngandek be ayeuna mah
kontinuiti nanya sabulan herang, dua bulan gumambang, tilu bulan gumulung, empat bulan ngarupa, lima bulan usik, genep bulan tumpak dibalik, tujuh bulan tetep, dalapan bulan tetep, salapan bulan ngalahirkeun, eta biasana. Jadi sabulan mah kakara herang, dua bulan gumambang, mun urang mah geus gene kitu, latilu bulan gumulung geus ngabulung, opat bulan nyaeta ngarupa dina eta opat bulan, berarti geus persiapan ngaji surat Al-Qur'an diantarana opat surat, surat Ar-Rasy, surat Waqi'ah, surat Maryam, surat Yusuf, tulus surat Yasin atawa surat Toha, karena surat Yasin jeung surat Toha eta disebut hatena Al-Qur'an. Jadi sakabe perkara ayah hatean, hatena Al-Qur'an, surat Yasin jeung surat Toha opat bulan. Rek ngarujak katunya mangga ngan awewe mah memang seukeut pisan. Nasaan rujakna ieu mah yeuh pi awewe heun jeung kadang-kadang eta meneran eta seukeut nemen ieu mah yeuh rada haseum-haseum, rada kumaha bae mah bisa-bisa nyirian. Eta perbedaan memang bisa beda gitu. Jos. Eta apabila si istri hamil timimiti ngandeg ayeuna mah timimiti ngandegan kadangkala istri eureun emen eta geus dihitung hamil itu kadangkala padahal kakara ngendeg kadangkala eta rek ngaheuleut gitu kan istri mah dina men aya ngaheuleut kuduna biasana men eta teu men eta ngaranna ngaheuleut latuluy engke men kakara sa 7 poe saat adus 2 poe datang deui nya eureun deui geus suci deui adus deui kase ngitungna kumaha timimiti emen anu tadi 7 tambah deui anu suci 2 tambah deui 2 berarti jadi 11 prak tambah deui ka ditu ulah sampe 15 lamun leuwih 15 berarti ngaranna getih panyakit ngalam getih panyakit tetepi ibu kudu sholat lamun puasa ibu kudu puasa lamun anu anyar ayeuna ibu boga kodoaneun puasa ayeuna di kodoaneun syukur-syukur pas bari dina bulan Sawal sugan kapareng ku Allah dibere bonus kodo puasa meneran kana bulan Sawal boga kodoaneun Bu boga sok kodoaneun ayeuna mumpung mali Sawal tadi ge disebut ku tuan rumah bahwa sajalmanu nyawalan genep poe maka Allah mere ganjaran sarua jeung puasa sataun. Geuning jenuk ujur ditambah genep poe dietung bae ayeuna mah. Pangheulana sabulan 30 lin 30 poe. 30 poe kali 10 anu amal alus dibalas ku Allah 10. Jadi meureun 30 jadi 300 lin 300 da 30 poe sapoena dibere 10 berarti 300 tambah genep sekali 10 sawida berarti 300 sawid rata-rata sataun 300 genep puluh poe sataun mata puasa anu sabulan ditungtungan ku bulan Sawal genep poe eta dibere ganjaran sarua jeung jalma puasa sataun ngan eueuh Sawal eueuh bulan puasa ngetungna jadi sataun teh eueuh Ramadona jeung eueuh bulan Sawalna neng budak nu mana teh Sawalnya masyaallah kumaha lagi pagedegil eta kudu tartib moh. Dina kataranganana man soma Ramadona fa'at ba'ahu sitan min sawala mangka nungturkeun kana genep poe tina bulan Sawal kege minggu terakhir bulan Sawal kajeun nu penting mah masih dina bulan Sawal geus eta sampai ngalahirkeun idza wa do'atil mar'atu hamlaha
tastagfirul malaikatu wa atallahu hajatan wa umrotan. Apabila eta si istri ngalahirkeun kana eta janina anakna rek sabaraha bulan, rek 7 rek 8 pokna ngalahirkeun, maka Allah Subhanahu wa taala malaikat timimiti ngalahirkeun menta pangampura ka eta istri, saingga eta istri dosana kaluar saperti budak anu kakara dilahirkeun alias teu boga dosa. Eta kauntungan bagi istri. Pamogesi naon untungna? Ya, paling-paling nyaeta untungna nganapakahan, karena nganapakahan jadi kawajiban. Matak yang solihin anu biasa nama ayeuna mah ududna galpit, ayeuna mah diganti ku soklat bae lah. Soklat karena boga napakahan anu jadi istri. Naon anu disumbangkeun kanu jadi istri? Nyaeta ngajadikeun sedekah. Ngalirik kanu jadi istri, ngalirik kanu jadi suami, eta ngajadikeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Udang kitu mah sareng dipapagahan misalna eta diantarana kauntungan ka jalma nu ngalaksanakeun rumah tangga. Ari geus kolosi urang lirik kanu jadi pasangannya sarua bae. Neng tentu arahnya kadang kala si istri ngarep-ngarep dangdan suwe nemen sugan bapana ngalirik. Tuh irakeun eta bapana sugan ngalirik nyawa-nyawa dana si hayang dilirik ku aing. Sugan teu hayang dilirik. Masa Allah kutana eta neng perasaan ibu kitu Bu. Lamun tas dangdan ceuk perasaan aing hade. Nggih murenya, eta suamina angkona mah hayang ngalirik bari kumaha bae lah, lirik anu beda, lirik jeleh jeung lirik seneng beda lain. Beda. Eta angkona mah mi kadangkala teu kaburu kitu masalah, sabar we Bu Kajeun. Nggih, kabeh mah eta. Geus ayeuna dina pananya parugi-rugina. Silitojerna nggih. Wayana ayeuna mah si lalaki udud pamajikanana nyarekan. Lain nyarekan gerendeng dasar manehna mah 15.000 sabungkus boyaku sorangan. Kami mah para ibu 15.000 mah pake mulit selemun kapake sakali ku saimah kabagi kabeh. Eta didi dinyala lakina ngajawab kajen siage dasar make wedak naon make lipen make naon sanu make. Usia teu dipake, ku aing teu dipake. Aing mah ngadeukeut ge bau dahdir bae. Eta mah bingka menikeun lipen bingka menikeun, bedak bingka menikeun. Masya Allah, rasa jaman eta geus matak tadi teu ngalirik-lirik ge pantes wong teu ara make teunan jadi satu matak ulah silih tojer. Ngan peda ari awewe masuk pang meulikeun rokoknya pantes. Para ibu pernah kusalaki pang meulikeun wedak. Tuh, ini beresok teh duitna nya. Duitna tuli pang meulikeunna di ngaranna anu paranti seungit-seungit cai naon? Lah, hambodi pernah tamo. Emo nya aya duitna mah sok dibere nya. Lipen pernah pang meulikeun? Oh, kurang kudu mikir berarti. Ja tanyakeun ka Ibu Lilis, Bu Lilis pernah pangmeulikeun wedaknya mesti pernah. Pangmeulikeun lipen ari tu mah jarang pangmeulikeun ambodi. Ngan sok nyindiran ari mangkal Bu Upa, eka ditu mah meuli. Datang ka tumbuhin mestina meuli eta nya pangmeulikeunan yang ana nu murah bae. Eta mah teh nu larang. Lamun keur teu meunang, pamana pagering teu meunang, alas tenang ayeuna mah. Teu dipaparengge ge si ama geulis. Para mah teori eta nyambi awet duit. Geus etaran. Eta antarana masyaallah pirang-pirang matak ceuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha suami anu sobar kana gerendengan istri, maka Allah Subhanahu wa taala mere ganjaran sacara ganjaran Nabi Ayub alaihi salam. Jang solin kade Saidina Umar ukur digerendeng diomelin kuno jadi istrina malah jadi raja eta
maksudnya jadi presiden keur Amirul Mukminin nyaeta di Madinah. Aya jalma rek rarasan ka ditu na mun ayeuna mah ngaranna naon nya? Curhatnya rek aya curhat teh si lalaki. Curhat ka dinya, Pak Jodi eno Pak Kuwu rek curhat di ditu na mah ka Pak Kiai. Pak Kiai datang ka ditu na mah rek sasambat kaula sih kudu kumaha pamajikan ngomel bae. Menang duit saeutik ngomel, muli sore ngomel, apalagi lamun muli peuting ngomel, tadina rek rarasan kitu. Datang-datang Saidina Umar keur diomelan ku pamajikanana. Geus, eta si lalaki ngahaneng bae di buruana, wong buruana meureun lega. Rata-rata urang bakal makon buruanana lega di kap, di pagar ku tembok. Jadi kula warga maena mah memang ngari kaluar mah rapet, tapi lamun di jero imah mah wong di jero imah nya biasa bae sangeunahna jalma nu di jero imah teu aya baturi, jadi teu aya istilah teu aya buka aurat, wong di imah di jero imah sorangan. Geus. Kajeuleuh eta si lalaki teh ngalewas deui, Sayidina Umar ngembak, "Heh rajul rajul akhi, akhi ilahuna ilahuna." Menjeung ramai dulur ka dieu, "Aya naon?" "Oh, Gusti Umar, kaula teh mah mangkat tujuanana ka sakang jeung nyaeta Presiden Amirul Mukminin. Kaula capek diomelan bae kunu jadi pamajikan kaula, tiba-tiba datang ka dieu koh kunaon Kangjeng Amirul Mukminin ge keur diomelin kunu jadi istrina. Jadi kaula balik deui." "Oh kitu ye, geus ayeuna mah sabar bae. Kaula rek malikan pamajikan anu pangnyeuseukeun pakaian urang, pamajikan anu pangalicinkeun baju urang, pamajikan anu pang masakeun kejo urang, pamajikan anu pang nyusuan anak urang, pamajikan anu pang mangarumatan anu jadi anak urang. Urang mah tinggal ngeunaheun ceuk anu jadi Sayidina Umar geus, eta pikeun jang solihin sukan bila mana diomelin tetep kudu sok sobat ceuk sing si jujuk kabeneran engmerek ngomel bae ulah ayeuna mah jang ngaheun ulah omel. Eta diantarana matak dina rumah tangga, matak basana watawa saobil haqi watawa saobisob, silih nasehatan, silih marentah sobar, silih marentah nyaeta kana narima naeun anu aya. Matak awewe calon surga kahiji nyaeta to'i'atun lillah wato i'atun li rasulihi wato i'atun li jawji, bakti ka Allah sholat puasa, bakti ka rasul, bakti kanu jadi salak salaki, to'at ka Allah, to'at ka rasul kanu jadi salaki dosanya aja be, bakti na ka Allah ka rasul karena salaki namika bendung berarti ente ditarima naudhu billahi min dalik. Kaduana calon awewe calon pisurgaun koniatun, ari koniatun mangalap cukup anu aya, lain cukup saeutik tapi ngalap cukup anu anu aya. Naon bae anu aya? Duit mahina pake naon, pake kangkung ya terima kangkung, cukup na ayeuna mah pake lehornya pake terima eta hayam lehor. Para ibu bekilin hayam lehor, beki kaula mah mau beki hayam lehor daat naon hese ngadaharna ge geus, tapi lamun daging hayam lehor mah os oso, hayam lehor mah beki nya ibu mah gila ujur. Koniatun lil yasir nyeta ngalap cukup kana naon anu aya, kana dunia mah eta kudu ngalap cukup kanu aya, tapi lamun kana ilmu ulah ngarasa cukup kuduna ngarasa kurang. Ilmu geus bisa ieu kudu ieu, geus bisa ieu kudu ieu. Eta lamun kana ilmu, masyaallah ilmu mah wong ngaran-ngaran bab salat bae gen eta capek lamun dipikirkeun bener mata kanyar dina kuliah sabulan. Kaula mah
nerangkeun bab salat ayeuna mah jajar rukun salat mana bae der ayeuna mah eta masyarakat mah para ibu-ibu milangan aya nu apaleun eta rukun salat aya nu gutrak gatuk eta rukun salat geus syarat salat sabaraha eta kadangkala mu aringet matak elmu mah nyaeta ulah dialap cukup. Matak cekang jeung Nabi man ata majlisan dikri atallahu arba'ata asya. Sajaman nu datang kana tempat dikir. Tempat dikir teh tempat ilmu, tempat salawatan, tempat naon asmaul husna eta ngaranna tempat tempat dikir. Allah mere opat rupa kahiji yajidul hirso ala to'at tambah semangat karena ngalakonan ibadah. Lamari ayun datang kali itu berang kabagina betung-tung tutuk kadenge ayun nama berarti isukma mangkat nagasik mangkat sholat jum'ah ayun nama yang rada panderi ayun nama tutuk kadenge nuhut bagai dah gelendengan ayun nama isukma mangkat nakudura dagas gasik. Eta nu khutbah lamun teu kadenge kaluar sih kumaha aya bae masyarakat atuh kita jauh meureun nggih kumaha hukumna anu khutbah wajib mere denge ka jalma 40 lain nu 40 kudu ngadenge ngan suarana si nu khutbah ku jalma 40 suara dan kitu anu normal dedengeanana kadenge kitu. Lamun suarana kurang tarik saumpamana gelendengan alhamdulillah alhamdulillah eta kadenge tamu alam sadang kitu tah eta mah ladang kitunya mau jadi kuduna anu berarti suarana anu pantes eta kadenge. Geus ayeuna urang salat maca Fatihah kudu kadenge ku ceuli sorangan. Tiba-tiba wong deket jalan aya mobil aya motor maca napatiah urang ditarikeun. Ditarikeun ge teu kadenge. Lamun eueuh mobil isak ieu kadenge. Ngan lamun aya mobil aya hujan aya sagala rupa nya suara urang keur maca Fatihah ditarikeun kakak kadenge. Geus eta